Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum ya Rasulullah. Assalamualaikum ya Nabiullah. Assalamualaikum ya Habibullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. La haula wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Ila hadratin Nabiil Mustafa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa auladihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baiti tahirin ajmain al-kiram. Syai'ulillahi lahu wa lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfir lana. Amin. Wa ila hadratin jami' arba'ati sahabati sayyidina Abi Bakrin wa sayyidina Umar wa sayyidina Utsman wa sayyidina Ali karramallahu wajhah wa tabi'in lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Wa ila hadratin susan qad bi rabani aulai sayyidi Syekh Muhyiddin Abdul Qadir Jailani sahibil karamah fid din wa dunya wal akhirah qaddasallahu sirrul aziz. Wa ila hadratin susan qad bi rabani aulai Syekh Syarifullah Nujati Cirebon wa usulihim wa furuihim wa silsilatihim adallahu alaina min barakatihim wa barakati ulumihim wa kasfihim wa hidayatihim. Sayyulillahi lahu wa lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfir lana. Amin. Wa ila hadratin jami'i anbiya wal mursalin wal malaikatil muqarrabin wasuhada'i wassalihin wal ulama'il amilin wal fuqaha'il muhaddisin wa qura'il mukhlisin wa imatil mujtahidin wa muqallidihim biddin. Wa ila hadratin jami'i awliya itisnya awla illahi ta'ala min masarikil ardi ila maghribiha bi barriha wa bahriha minal masrik ilal maghrib kulluhum bani adam alaihi salam. Wa ila hadratin jami'i ulama'i wa ustadatina wa kiai wali uli amri minkum fi qaryati Babakan Cigadung. Ghafarallahu lana wa lahum bi rahmatika ya arhamar rahimin wa min ahli majlis taklim al-ikhlas. Nas'aluka ya Allah bi barakatil Qur'an wa bi barakati jamaah wa sabit imanahum. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfir lana. Amin. Wa ila hadratin jami'i abaina wa ummahatina wa ajdadina wa jaddatina wa ikhwanina wa akhwatina wa khalatina wa khalanina wa amitina wa ammatina wa bihaqqin man lahu haqqun alaina minal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat ghafarahum wa lahunna fil qubur. Wa ila hadratin jami'i masyaykhina wa ila man azazana kulluhum min ummatin Muhammadin lil muttaqina. Agisna biidnillahi ta'ala. Inna nas'aluka bi karamatihim was safata wal mujajata wal karamata wa hidayata was salamata wal ijabata. Sayyulillahi lahu wa lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfir lana. Amin. Wa ila hadratin khususon Ibu Bapak Juhaini bin Bapak wa Abdul Fakir Bapak Abdul Majidin Pesat Sawikarta. Wa Abdul Fakir Ibu Puinah binti Raksa Wikarta. Wa Abdul Fakir Bapak Suhandi bin Bapak Wangsa Askam. Wamatikal Fakir Ibu Sumiati binti Kastu. Wabtikal Fakir Bapak Marhomi bin Karmawilasan. Wamatikal Fakir Ibu Sarnah binti Salija. Allahumma firhamhum warhamhum wa abihim wa fanhum walahunna fil kubur. Nas'aluka ya Allah bi barakatil Qur'an wa bi barakati jamaah wa sabit imanahum.
Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Di majlis anu mulia ya Allah, Allah nu Maha Rahman, Allah nu Maha Rahim, Allah Maha Ghafur, Allah Maha Walas Asih. Ya Allah, panjangkan umur abdi sadaya ya Allah, kalian keberkahan. Ya Allah ya Karim ya Rahman ya Rahim, haputan kalapatan kaluputan abdi sadaya ya Allah, kalapatan kaluputan ibu rama abdi sadaya ya Allah, kalapatan kaluputan mertua abdi sadaya ya Allah, kalapatan kaluputan guru-guru abdi sadaya ya Allah, mukminin mukminat. Ya Allah ya Karim ya Rahman ya Rahim, jaddankeun para turunan abdi sadaya ya Allah anu murangkali anu soleh solehah ya Allah, dunyana ngabahagiakeun, akhiratna nyenangkeun ya Allah. Ya Allah ya Karim ya Rahman ya Rahim, pasihan cahaya ka rumah abdi sadaya, ka rompok abdi sadaya ya Allah, dengan cahaya salat, cahaya Quran. Ya Allah ya Karim ya Rahman ya Rahim, bikakeun panto ilmu anu manfaat ka abdi sadaya ya Allah, kanggo bakal dunya akhirat. Ya Allah ya Karim ya Rahman ya Rahim, bimbing abdi sadaya ya Allah kana jalan istiqomah ya Allah, dengan penuh dengan ridho-Mu ya Allah. Ya Allah ya Karim ya Rahman ya Rahim ya Hananu ya Allah, luaskan jembarkan rizki abdi sadaya, jantankan abdi sadaya ya Allah ahli sedekah. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wal Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Kasadayana mangga urang niat bismillahirrahmanirrahim. Niat abdi milari ilmu anu dongkapna perintah Allah, perintahna utusan Allah, ngicalkeun kabodohan, milari kapinteran, ngahirup-hirupkeun agama Islam. Allahumma nawwir qulubana binuri hidayatika kama nawwartal arda binuri samsika abadan abada birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbish rahli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli ya fattahu ya alim. Rabbi auji'ni an askura nikmataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardahu wa adkhilni birahmatika fi ibadika salihin. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin mujahidin zahirin amma ba'du. Fa ya ayyuhal jamaah ittaqullah haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Para bapak, para ustad, asatid anu dimuliakan ku Allah Subhanahu wa taala, ibu jamaah sadaya musholah Al-Ikhlas anu salamina senantiasa dipasihan rahmat ku Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan salamina urang sadaya dimuliakan ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Di dinten nu kacida saena ieu, di majelis anu kacida muliana ieu, alhamdulillah dengan izin Allah urang tiasa kapendak deui, tiasa silaturahim lagi, tiasa bermuwajahah lagi. Mudah-mudahan rompok Allah ini, masjid ini, musholah ini bisa nyapaatan ka urang sadaya, nyaksian ka urang sadaya jaga di yaumil kiamah, di mana urang pendak sareng Allah Qadirul Jalil bahwa ieu musholah janten saksi urang sadaya parantos milairan ilmu. Amin amin ya Allah ya rabbal alamin. Ibu hadirin yang dimuliakan ku Allah Subhanahu wa taala, lamun jalmi terang kana manfaatna ilmu, insyaallah eta jalmi
napas-napasna, setiap gerakan napasna hoyongna milari ilmu bae. Itu saking nikmatnya orang yang mencari ilmu. Ku kituna ibu bapak sadayana dinten ieu teh mangrupikeun menawi bade wengi Jumat Kaliwon kitu nya punya. Alhamdulillah. Allah masihan dinten ieu mah halodo ya punya walaupun ti anjing manawi sami di dieu mendungnya. Ya punya di Cilimu sami gitu nya di Jalaksana sami gitu. Alhamdulillah. Ibu kasadayana bapak nuju wengi Jumat kamari pas dino pengawasan mingguna di Perum di masjid tidinya aya padamal koramil naroskeun ka abdi Pak bade tumaros kenging henteu upami urang ngadoakeun ka jalmi nu maot nyebatna sing maotna husnul khotimah kanu maot nya kenging henteu upami nyebatkeun maotna mudah-mudahan jalmi eta sing husnul khotimah. Kedua, kenging henteu lamun urang ngadoakeun ka jalmi nu masih ada, jumenang masih hidup, kita doakan semoga ibu ini husnul khotimahnya bunya maotna. Gitu. Karena saur anjeunna ada jalmi nu ngalarang teh kenging ngadoakeun kitu kanu maot. Ya, ieu pertarosan jalmi eta. Tah, ngeunaan pertanyaan itu maka diwalar ku abdi. Ya, saur abdi kieu secara bahasa bae ya, secara huruf bahasa harfiah yang namanya husnul tina kata hasana yuhasinu hartosna naon lebih baik ya, lebih baik daripada naon Bu daripada toyib ya, daripada Bang Toyib teh punya anu uhina 3 bulan sekali langkung saya kene Hasan ari Hasan mah segalana jalmi lamun tos Hasan Bu Pak ieu cariosanana bakal sae, tingkah lakuna bakal sae, semuanya akan sae rapi. Itu namanya Hasan. Ya. Tapi upami jalmi masih toyib kene, masih baik-baik kene, itu cariosana sae pada malana awon, kadang kawis mah. Teu sami. Sarang naon mau diucapkeunana. Itu nya ieu bentana. Maka didinya kalimatna husnul nya. Husnul hartosna semoga baik. Khotimah tina kata khotama yuhatimu pungkasan penutup khitan ya khitan gitunya jadi khotama yuhatimu jadi penutup ya nah, jadi sebagai sepertos kanjeng Rasulullah SAW penutup para nabi dan rasul gitunya pungkasan penutup jadi hartosna lamun urang ngadoakeun anu maot ya semoga si A itu misalkan maotna sing husnul khotimah itu hartosna naon ketika orang itu diambil oleh Allah ruhnya. Nah, ketika diambil itu kan orang-orang ngiringkeun Pak Bu ka makbaroh ka kuburan. Maka lamun orang-orang nu jalmi soleh maot yang ngiringkeun seueuran, maka malaikat mungkar dan nakir bisa memperlihat. Oh, anjeun teh hirupna teh akur jeung batur. Abdi percaya cek malaikat teh. Sabab naon? Nu ngiringkeun ge seueur, berarti maneh akur jeung babaturan, jeung dulur, jeung baraya. Itu hartosna Bu. Maka Bu saha cobi emutkeun anu ngagerakeun hate jalmi supaya pados ngiring ka makbaro, ngiring tahlil, ngiring salat jenazah. Saha nu ngagerakeun lamun sanes Allah? Kunaon margina? Sesuai amal perbuatan jalmi eta waktu jumenengna. Tapi lamun jalmi eta waktu hidupna embung ngalayat, embung ngadoakeun orang lain, orang nyolatan anjeunna dirompok bae, orang ka makbaro anjeunna ningali TV bae. Wayahna ketika anjeunna maot sakedik anu ngadongkapanana, sakedik anu nyolatanana sabab sesuai perbuatan hidupna eta. Jadi entong nyebatkeun tengtinganeun eta tetangga teh teu aya nu dongkap, sanes kitu, kembali kana waktu hidupna. Eta itu. Nah kemudian husnul khotimah. Jadi kita begitu mendoakan orang yang meninggal itu, maka Allah Subhanahu Wa Taala, insya Allah dengan izin Allah bisa meringankan siksanya orang yang meninggal itu Bu dengan banyak mendoakan kebaikan. Mana kata orang tua mah teu kenging urang nyarios awon ka si mayit gitu. Ya, tidak boleh. Orang yang udah meninggal diomongkeun kalakuan awona jangan, nggak boleh. Kalau bisa yang baiknya baik. Itu diantawisnya. Makanya disebutkan orang tua dulu mah lamun nyebat kasih mayit teh jenazah disebutna naon Bu? Disebutna jenat. Ya punya orang Sunda kan nyebatna jenat. Si jenat cenah kitu.
Nah, itu kan dari kata jannah, artinya surga gitu. Nah, kenapa sok disebutkan oh si anu almarhum, pun biang almarhum, pun bapak almarhum. Almarhum itu hartosna semoga Allah membelas kasihan anjeunna gitu. Kita itu kalimat doa. Ya. Masa kita nggak baik, kita mendoakan orang yang kebaikan buat si mayit itu yang pertama. Kedua, bagi orang yang hidup kita doakan, misalkan ibu ketemu saderek rerencangan, semoga ya bu, ibu nanti husnul khotimah. Artinya apa? Punten contoh, abdi males sholat, abdi males ngaji, abdi males milari ilmu, abdi males usaha, segalana abdi males. Ketika ketemu ibu, ketemu bapak, ibu bapak ngadoakeun ka abdi, semoga ya si mumuh teh sing husnul khotimah. Ya, artinya naon? Baik di akhir. Akhirnya dengan doa-doa ibu semua, bapak, Allah mengabulkan doanya, maka abdi tergerak di dalam hati, tiba-tiba hoyong sholat, hoyong baca Quran, hoyong milari ilmu. Akibat apa? Dari doanya ibu bapak ka Gusti Allah ngadoakeun abdi, akhirnya abdi baik di akhirnya, menjelang hayatnya. Itu namanya ngadoakeun husnul khotimah. Itu Bu salarasna. Jadi teu aya awonna, sae kita doakan. Daripada kita mendoakan awon ka mayit, ka jalmi, doakanlah kebaikan. Maka di majlis taklim ibu-ibu jamaah sebelum ngawitan mulai acara kan suka baik sekali, ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khotimah. Itu. Minta dibaik di akhir. Hadirin dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Di dia sakedik abdi bade ngabika, ibu mudah-mudahan ada manfaatnya. Allah Subhanahu wa taala ngajarkeun ka urang sadaya dalam surat Nuh, surat yang ke-71, ayat terakhir, ayat yang ke-28. Ibu bapak tiasa ningali nanti di rompoknya surat Nuh nya urutan suratna 71, ayatna nu terakhir 28. Allah Subhanahu wa taala masih hantarang ka urang doa Nabi Nuh alaihissalam ka Allah. Saur Nabi Nuh nya ka Gusti Allah, bismillahirrahmanirrahim, rabbighfirli wali walidayya. Ya Allah, ampunilah dosaku dan dosa kedua orang tuaku. Ini Nabi Nuh alaihissalam ngadoa. Ieu doa ibu bapak bisa didawamkeun, diistiqomahkeun di rompok. Biar apa? Rompok kita itu berkah, penuh dengan rahmat Allah. Nyamunya rompok kita itu nanti penuh dengan rahmat Allah. Tapi di sini jangan ibu ningali fisik, ya. Jangan lihat bangunannya, tapi lihat dalam karomahnya, barokahnya rumah itu. Ya Bu, jangan sampai ngemutan da abdi mah rompokna kieu, da abdi mah kieu. Entong. Ya, ini kembali ke doa Nabi Nuh alaihissalam. Rabbighfirli, ya Allah, ampunilah dosaku. Wali walidayya, dan dosa kedua orang tuaku. Nah, kemudian waliman dakhala baiti, ya, waliman dakhala baiti ya mu'minan. Sareng ya Allah ampunilah dosa orang yang beriman yang masuk ke dalam rumahku. Jadi lamun ibu bapak ngadoa kieu, sering mendoakan doa ayat ini di rumah, maka satu, kita akan diampuni dosanya oleh Allah Subhanahu wa taala. Kedua, dosanya orang tua kita diampuni oleh Allah. Ketiga, setiap sahabat siapa aja yang masuk ke rumah kita karompok orang, sahabat nu labot asal dina hatena ada iman, dia diampuni dosa-dosanya oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu hebatnya doa ini, Bu. Ya gitunya. Kemudian walil mu'minina wal mu'minati, dan siapapun ya Allah orang itu baik mukminnya laki-laki ataupun perempuan, semoga Allah maafkan ya Allah, ampuni dosa-dosanya. Jadi ada kalanya orang itu Bu, Pak, rumahnya bagus, hebatnya kayak istana gitunya, tapi ibu masuk ke rumahnya itu kadang kawis tebetah setengah jam acan. Hayangnya uih deui, padahal mah kirang kumaha, pemandanganna hebat, rompoknya sae, segala macam hebat teu kakirangan. Tapi kenapa kita tidak betah di rumah itu? Hayangna uih bae. Kenapa? Karena tidak ada barokah di rumahnya. Teu aya kemuliaan di rompokna. Tapi kita masuk ke rumah yang sederhana, ya punya, karena penuh barokah Allah.
tadinya pada 5 menit bisa jadi berjam-jam di rumah itu. Karena apa? Merasakan kenikmatan, kedamaian di rumah itu. Itu diantawisna. Ya punya di rumah anu pinu barokah Allah Subhanahu wa taala. Maka berdoalah seperti itu. Seperti doa Nabi Nuh alaihissalam. Supaya rumah kita itu banyak rahmat, banyak malaikat turun ke rumah orang. Nah kadang kawis kieu Bu Pak, lamun rompok anu pinu rahmat jalmi murangkali bawa sahabat anu malas salatna ketika masuk ke rumah itu, ke rumah yang penuh barokah, maka ketika dengar adzan di rumah itu tergerak dalam hatinya hoyong salat, hoyong baca Quran, sadar terbuka hatinya. Kenapa? Rumahnya penuh barokah. Itu Bu, contoh ibu ngawarung, ya ibu ngawarung misalkan di dia di Cigadung. Teu aya bisa nu meser geuning atau napi di pasar misalkan teu aya bisa nu meser sepi. Tiba-tiba aya jalmi ya boh sepuh, boh murangkalih, boh istri boh pamengget nya meser. Uih jalmi eta tiba-tiba ti panggerdongkap jalmi burudu-burudu nu maleser teu darongkap. Tah ibu papa perhatoskeun. Berarti jalmi nu tadi awal meser teh punya kelebihan dari Allah Subhanahu wa taala. Tahu dia sholat duhanya, tahu dalam mirari ilmunya, tahu dalam dikirnya, tahu dalam sholatnya, atau dari bacaan Qur'annya, ataupun keikhlasan dalam beramalnya, dia punya kelebihan dari yang lain. Maka membukakan pintu rezeki buat ibu yang punya ngawarung. Itu jangan heran Bu. Ya bunya, itu bukakan Allah pintu-pintunya lewat orang itu. Naik mobil. Menurut lahiriah Pak Bu, mobil itu balik cilaka. Mobil bus misalkan. Atau travel balik cilaka. Tapi dengan jalan wasilahnya ada orang yang maunat, artinya kebaikannya lebih banyak daripada kejelekannya, naik mobil itu, pas mau celaka mobil itu Allah selamatkan. Tapi jalan kecelakaannya kasih tahu, set bade bau cilaka, kaserempet, tadi bade ngajungkal teu cios. Allah selamatkan karena di situ ada hamba Allah yang soleh, yang Allah senang kepada isi yang di mobil itu, maka selamatkan Allah sama mobil eta. Itu orangnya sahabatna orang yang mempunyai maunat. Kelebihannya maksudnya amal sayena lebih banyak daripada amal jeleknya. Itu diantawisnya. Kemudian hadirin muliakan ku Allah di dieunya. Jadi di bumi urang, di rompok urang, mana abdi sering ngajak kasadayana ibu bapak kalau kita salatnya pami di rompok wayahna jangan di kamar urang bae. Jangan di kamar kita aja, sholatlah di kamar depan, kamar belakang, ya, ataupun misalkan sekali-kali di ruang tamu atau apa, nggak apa-apa, pancing malaikat rahmat masuk ke tempat itu. Lamun di kamar di murangkali, cenagi sesah diatur tara sholatna, lamun murangkali bobok keneh subuh, ibu teh nyanak saja dah sengaja masuk ke kamar murangkali, punten neng ataupun cep, ya ibu bade ngiring sholat di dia, sholat pinggir murangkali keur bobo. Pancing malaikat rahmat masuk ke situ. Agar apa? Supaya terbuka hatinya dan bisa melaksanakan sholat. Ulah eleh, ya. Ulah hese diaturna segala macam entong. Sok pancing malaikat rahmat. Itu diantawisna kasadayana. Ataupun baca Al-Qur'an. Makanya lamun baca Al-Qur'an, ya Bu, pamitiasa mah jangan qiraatul Qur'an bae, tapi sekali-kali tilawatil Qur'an. Ya Bu ya. Jadi lamun ibu baca misalkan kieu Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Itu qiraatul Quran. Boleh mah boleh, dapat pahala, cahaya masuk. Lebih baik lagi langkung saya deui ibu di bumi upami nuju salese tilawatil Quran. Hartosna naon? Ngaos Al-Qur'an sareng artina. Belajar sakedik-sakedik. Contohna misalkan Alhaakumut takasur, bermegah-megah telah melalaikan kamu, hatta zurtumul maqabir, sampai aranjeun lebet kaliang kubur gitu. Jadi sakedik-sakedik tahu ngartos, oh begitu enaknya. Makanya kata ziarah itu dari kata berkunjung Bu. Ya, orang ziarah itu berkunjung. Nah orang zaman dulu lamun orang kali amang bae disebut naon Bu? Jarah. Maneh jarah bae cenah kitu. Atasna naon ameng teu pararugu, itu jarah. Tapi lamun ibu-ibu kawali sanga, kamana disebutna ziarah. Padahal mah sami keneh sakelasna mah cuman dina niat tungkul. Ya, lamun urang niatna saya mah ziarah, lamun niatna awon mah jarah teu pararugu. Itu. Itu tina kata takasur Bu. Hatta zurtumul maqabir.
Itu di antawisna kasadayana. Kemudian, nah di ayat yang terakhirnya Pak Bu, doana ya. Ya, doa ini yang terakhirnya karena doanya pendek, wala yajidu dzalimina illa tabaron. Upami ibu bapak membaca doa ini dirompok sering, syukur lamun malam dugi ka 100 langkung. Kalau malam. Kalau enggak ya ibu 33. Cenah abdi mah ngantuk 33 mah 11 kali bae atau 17 kali. Teu tiasa ba'da salat fardu bae 3 kali. Lamun teu tiasa keneh nya punya. Ya sing wengi kabujung ngantuk tos 3 kali bada salat. Yang penting pada subuh doa ini, pada duhur doa ini, insyaallah barokahnya akan datang. Ya, karena Allah itu lebih mencintai amalan yang istiqomah, anu angger daripada anu greyek 300 plus henteu. Artinya ya Allah mencintai gitu. Kemudian wala tajidu dzalimina. Ya Allah, jangankah engkau tambahkan kepada orang dolim. Terang bu orang dolim. Ada orang dolim teh orang yang menempatkan sesuatu bukan pada tempatnya. Kopiah disimpan dina sendal jadi sendal jadi kopiah. Itu orang dolim, orang sesat. Maka kepunten kasadayana di dia kata Allah wala yazidu dzalimina illa tabaron. Nabi Nuh berdoa kepada Allah, ya Allah, jangan ditambahkan kepada orang yang aniaya, yang dolim apa illa tabaron, kecuali kehancuran. Maka ibu kasadayana bapak, lamun ibu bapak sering ngadoa kini doa ini, kemudian lamun eta jalmi niatna sae silaturahim karompok ibu bapak niatna sae, maka dihampura dosa-dosa ku Allah Subhanahu wa taala. Tapi terbalik, kalau datangnya kerompok jalmi eta yang banyak mendoakan ini, kemudian niatnya jelek, dolim terhadap yang punya rumah, maka Allah hancurkan orang itu. Naudzubillah, subhanallah. Kita bentana bu. Kalau datangnya baik, nya kembali ini kata-katanya, kalau datangnya baik dengan soleh, iman, maka orang tersebut diampuni dosa-dosanya oleh Allah dengan doa ini. Tapi terbalik, kalau datangnya dengan niat awon, jelek, dolim, maka Allah akan hancurkan orang tersebut. Gitu. Illa tabaron hartosna. Naudzubillah. Ibunya kasadayana ya. Nah kukituna hadirin muliakan ku Allah Subhanahu wa taala, ieu doa luar biasa. Doa tinu Al-Qur'an hebat banget Bu, tina Al-Qur'an. Nu kadua tina hadis Kanjeng Nabi. Contoh, ieu doa tina Al-Qur'an mah sapertos Robbana hablana min azwajina, Robbana dolamna anfusana, Robbana la tu'ahidna. Itu kan banyak. Robbana atina fid dunya hasanah. Itu tina Qur'an. Nu kadua, doa ti Kanjeng Nabi. Contohna, Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiatan fil jasad ti Kanjeng Nabi. Allahumma inni a'udzubika min adzabil qabri wa min adzabin nar ti Kanjeng Nabi. Banyak doa duha misalkan itu ti Kanjeng Rasul. Aya doa ti para ulama. Ya, seperti lamun mayunan orang lagi walimatul arus, kan doa ti Kanjeng Nabi nama barakallahu laka wa barakallahu alaika wa jama'a bainakuma bil khair. Itu kan doa ti Kanjeng Nabi nama untuk Sayyidina Ali. Tapi untuk kadiekeunana doa karangan ulama yaitu sapertos Allahumma alif bainahuma kama alafta, Allahumma alif bainahuma kama, itu karangan ulama. Kemudian kan ada lagi doa sapertos di ulama. Ibu upami salam pertami dina salat, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Allahumma inni nas'alukal fawzan bil jannah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Allahumma inni nas'alukan najatan minan nar. Itu. Tapi saya sadaya cuman kedudukanana satu lamun tiasa nyanarna hiji tina Al-Qur'an, nu kadua ti hadis Kanjeng Nabi, nu katilu ti ulama. Gitu nya bunya, ieu untuk doa. Gitu kasadayana. Jadi abdi ngajak ibu ieu peryogi nya doa ieu mangga amalkeun mudah-mudahan manfaat kasadayana. Kukituna hadirin anu dimuliakan ku Allah Subhanahu wa taala, di mana jalmi ibu contohna punten lamun namina saur Ibnu Qayyim yang dinamakan dengan jiwa urang upami teu diarahkeun teu dipaksakeun kana kasayan kana milari ilmu ya sulit hoyongna malas bae ya. Lamun jiwa nu ngarsakeun urang nyeri ya, lamun diarahkeun kana kebaikan kana salat ngaji Quran milari ilmu gitunya akan ngiring sesuai nu diperintahkeun ku urang gitu. Maka dina ahli sufi mah, orang ahli sufi itu justru badan sendiri teh digoblok-goblok Bu. Bodoh maneh mah teu salat, bodoh maneh mah teu dengan ilmu sare bae, bodoh maneh makin asup neraka. Di badan sendiri teh digoblok-goblok. Kenapa? Merasa supaya anjeunna soleh.
Itu bukan membanggakan diri, bukan. Ahli sufi seperti itu. Jadi hartosna supaya berpikir jiwana. Tapi lamun jiwa ieu diantapkeun bae, misalkan rek milari anu males ini kene sare. Akhirnya tidur bae. Usaha males engke bae penting mah bisa dahar. Males akhirnya. Lamun diturutin seperti itu Ibnu Qayyim. Nya berpendapat seperti itu. Jadi lamun jiwa orang arahkeun kana kebaikan. Lamun biasa orang gugah subuh aja. Gitu. Lamun yang biasa ngalaksanakeun duha terus dilaksanakan. Karena apa? Jiwanya diarahkan. Yang kedua, di mana orang sadaya ibu sebagai orang tua ngawurukan hiji bae ya dina kebaikan, mematahan hiji bae kebaikan terhadap anak kita, anak incu orang mematahan hiji kebaikan akhlak, maka saur Kanjeng Rasulullah SAW langkung sae seperti daripada sodakoh 3 mud. Juga cuman 3 mud itu Rasul tengah jelaskan apakah 3 mud artos seberapa dirham atau napi emas. Ya, tapi 3 mud gitu. Bisa diartikan emas, bisa diartikan uang gitu. Satu kebaikan masih yang terangka orang, akhlak. Misalkan, kalau kau mau minum baca bismillah dulu ya. Sesudahnya alhamdulillah dulu ya. Nah, kalimat itu lebih baik ibu karena apa? Untuk saumurna eta urang kali teh akan berdoa terus. Karena apa? Di pasian terang ke orang tuana. Itu hartosna kasadayana. Kembali hadirin dimuliakan ku Allah Subhanahu wa taala. Ibu bapak di kirang langkung Sabtu minggon kapengker abdi gaduh tatanggi hawatos tadi nama ieu murad jalmi teh nya ieu jalmi teh teu gaduh panyawat naon-naon ti mulai anom kata suaminya teu gaduh panyawat naon-naon ti dari muda teh paling udur pilek batuk tapi kemarin mudah-mudahan Allah nyehatkeun anjeunna mudah-mudahan Allah nyehatkeun anjeunna untuk kebaikan kasadayana ieu contoh wungkul ibunya anjeunna diponis ku dokter ngagaduhan panyawat tumor tos stadium 4 ya bunya awalna naon Bu nyeri lambung jadi akhirna diponis panyawat itu abdi dongkap ka pamagetna karena hampir terpuruk pamagetna karena stres gara putra istri dua-duana nya saur abdi di pasien masukan sos Pak, sekarang Bapak gini, nanti malam bangkit, bangun, baca surat Ikhlas. Sebanyak-banyaknya, ulah dietang. Banyak suratnya Ikhlas. Kenapa? Allah akan kasih mujizat lewat surat Ikhlas. Besoknya berarti 2 hari lah. Ya, mung satu acana di malam eta pula, si bapak itunya bawa nonya sakeresek tapi lebet teh kayak makanan kornet gitu pula, makanan siap saji ka bumi. Begitu abdi bika, kaget abdi. Oh, kenapa sih ibu selama ini yang udurna maksud abdi mah membuka makanan kayak gitu, makan kayak gitu. Terus abdi kayak enjing dicarioskeun. 2 hari kemudian si bapaknya nyamper ka rokok.